Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih kebetulan ada Abah di sini ya, semuanya sama rekan-rekan. Ini saya mau tanya langsung, ada apa di sini sehingga dari mana-mana datang ke sini? Ada apa tuh yang mangku bumi ini? Kita tanyakan langsung. Bah, kebanyakan yang jaroh kadil, anu jaroh kadil teh, hoyong naon? Nya anjeuna anu di ieu nama karena usaha, menuju usaha, oh, kena usaha, okay. Kederas, ajenanya jaro kapetepatan kesempatan yang mangku bumi nya ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala nya nuhunkeun syariatna kesempatan yang mangku bumi tetep maha kuasa nya kuasa. Berarti kasuirana teh di dieu teh anu karena usaha hajang jodoh aya ya. Nih seru nih teman-teman nih, kalian khususnya yang jomblo nih seperti yang kamera saya ini ya, kalian kalau ingin bahagia ataupun silaturahmi, coba deh datang ke Eyang Mangku Bumi. Ini kata si Abah dan si Aa juga, ternyata yang usaha, yang jodoh tuh banyak. Pantesan di sini viral ya, banyak sekali dikunjungi dari mana-mana. Nah, kalian yang penasaran, telepon, oke? Okay? Sampurasun, amit ampunnya para leluhur, agungna kawujud Gusti Nu Maha Suci, jembarna ka para leluhur sabudeur agung, ka Ibu Agung Karama Agung, ka Ibu anu henteu muguran Karama anu henteu muguran, deheusna ka Ibu Rama nu jadi cukang lantaran urang gumelar di pawenangan. Nyanggakeun sadaya-daya sasaji sapura tina nalgi sari namparasa pangasih ti Ibu Pertiwi Bumi Agung Bumi Alit Silokaning Pusaka Diri kami kamanusa nusa rasa nusa sari titis waris nusa jati geus jadi uga nunatrak dina waruga gumulung jadi sungsum jadi balung jadi bagal pangawasa sumujudkeun Nu Maha Agung sumembahkeun Nu Maha Kawasa. Atu dipirik haleang jeng karinding, haleang nu ngajak hudang karinding nu ngajak nyaring. Sangkan hudang alam rasa na, sangkan nyaring alam pikir na, salawas na ngagem kaeling. Tu dijajak ku rajah pamunah warah mapah dina lampah nu tumanina. Diruat ku sasajen sangkan saajen saaji sapangarti jadi budi parani anu tata titik surti turnas titik gesan nyangking daya pangawasa Gusti dina sarira sajati. Jisim kuring nyengakun sekar pengiring catur kabuyutan kapara papayung nagara oge kapara tutunggul nungadek dina batu nunggal. Tempat tepung na kuring jeng nuka tukang, tempat tepung na kuring jeng nucan kasorang, tempat tepung na kuring jeung kurungna. Bisling langki alip tok enong alam padang tok enong pujang sing marga enong. Jagat saleker wis tak leker jagat sakepel wis takepel ya ingsun pangeran kang purba wisesa. Roh bani sumare ing nakadut lan usus asalna cahya bumi rupana hideung. Roh hewani sumare ingna jajantung lan getih lan dangu asalna cahya geni rupa na berem. Rohani sumare ingna nyatana pikiran lan ingetan asalna cahya angin rupa na koneng. Rohmani sumare ingna utek lan rasa lan awas asalna cahya banyu rupa na bodas. Roh ati sumare ingna paparo anu nyatana suci asalna tetesan indat yahung. Hidupi sumare ingna udal nu bijil ti kudus robil kudus nungesian roh lan raga lan sakabe alam. Atu
ka dulur kula anu sajati anu calik di palih kulon pamuka lawang bakar malaikatna ajal putih. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih wetan Bali Bakir malaikatna purwa kawasa. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kidul tari ari-ari upur malaikatna untun rasa. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kaler getih putih malaikatna ajal pisah. Nyusur tapak tilas jiwa, tapak tilas jiwa, tilas akma, tapak akma, tilas sukma, tapak sukma, tilas nyawa, tapak nyawa, tilas maha cahaya. Manunggal sajatining abdi kaula diri, manunggal sajatining abdi kaula manusa, manunggal abdi sajatining kaula gusti. Atu inten-inten ing manusa, lulumpuhan pulo napas hurip-hurip na tekena upati, langgeng na tekena uowa hurip langgeng salawasna. Hung ahung kasusuk tunggal nu wani menang, kadupak ku cirohana, kadampit ku cirohani, gunung guru candra rerang, cihaliwung nunjang ngidul, nunjang kokolaken gunung kujang. Liliri buku citarik tetangga buku cisalak, ayahing ibu tihandap sang ratu dujah kalangkang. Ngadingding pertiwi dipunah ku rajah mamunah. Datiahung butergiling angling dharma saking wetan ulana dahampura anu linggih pundika ratu sampurna. Ratu Sunda Nusa Jawa nu bakal nyelamkeun umat sadaya caangna cahya pangandika pancerning jati pangucap sajati kasang hiang bugel datiahung. Ing Sundar Malakoni teges mapag sinyaluri nutur bumi cur mancur cahyaning gusti sembahing alam sakabe. Oke, sekian saya Bumi Galuh bersama Abah, saya, tim semuanya, PMB mengucapkan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.